Nah, itu bacaan gitu. Ari ari kolot mah ada naon teh peribahasana Aralus ya. Aralus. Jero apa peribahasa jero. teh. Jero. Oh, Jero datang ngodok sungai. Tadi sia mah tukang ngagali sumur. Mata pengalaman teh beuki jero sia mah heueuh. Nah, tuh hiburan-hiburan aya tuh urang. Mohon. Ya, Mang. Tukang naon? Tuh nya teh kaing oge masalah. Nya ngabongohan sia nyeun. Naon cenah bieu teh. Tukang naon cenah ge. Kakaran mika tukang naon cenah. Siap, siap kumaha. Tukang naon lamun di dahar kalah naik ka luhur. Tukang. Tukang. Jawab gue teh. Kucing keur pasea gitu. Tukang. Jawab. Tukang ieu eta mah. Tukang naon? Tukang ulin lah. Tukang ulin. Tukang ulin. Dah, tos naon tos. Tukang ulin. Ya bieu teh naon. Eta bere dahar kalah ka naon. Kalah naik. Kalah naik tukang ulin lah eta mah. Naon bajing. Bajing. Bajing tuh. Oh, kalah euy. Monyet ya. Lain. Monyet naon? Lain, lain monyet. Lain keneh urang sarua euy. Anjing teh naon nya euy. Heeh. Dek dibere dahar kalah Geus lah. Geus lah taluk kalah taluk. Oh, kok lah nya nyerenkeun lah nya euy. Cek urang geus ieu sih mah. Liur. Liur mana mah. Tukang naon anu sok di dahar naik. Heeh. Tukang gali sumur. Heeh, jero anjing.